Lami teu patepang. Sok hiji. Tos lami teu patepang, ayeuna geus jarang datang, sok aya rasa kamelang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pamirsa sadayana, ieu Mang Doran sabaraha kanca nuju aya di dapur rekaman si Agus. Mohon dina bade ngarekam lagu enggal nyata anu bade di lagukeun ku Mang Lalan dina judulna Neng Susi. Mohon ayeuna Mang Doran, Mang Lalan oge aya, Mang Uher oge aya, Mang Uus, teras bojona, teras itu saha, saha namina teh? Topik. Ah, Topik mun aya oge. Sareng Mang Leunyai ge aya kitu teh, Mang Leunyai tah ieu. Namina Mang Leunyai mohon. Mudah-mudahan wae ieu dina rekaman ieu sing aya dina kalancaran. Kalancaran sareng nyuhunkeun dukunganana ti sadayana pamiarsa boh di luar daerahna atanapi di luar negerina, nyuhunkeun dukungan ti Mang Doran sapara kanca. Mung sakitu wae. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.